Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun wasta simkuring Delpa Siti Nabila di kelas 12 MIPA 5. Di dieu simkuring bade mintonkeun salah sahiji monolog anu judulna Ngenteng karya Teddy Muhtadin. Wilujeng nyakseni. Manehna jongjon ngenteng netep imet kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Imut, kerung, jebi, jeung sajabana. Ih, geus puncengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibobodo teh ya. Hehe, jerawat. Meni beureum kieu. Pencet gitu. Ah, simpeurih. Antep wae. Asa ngagokan deui. Tapi kek asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asakna. Jiga cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacambah. Kaluar tina kulumutna udag cahaya anu somorot di saca anjeunna akang. Nya bener. Jadi panyari geuning. Panyari kana beungeut kuring anu ceuk batur mah mirip ka indung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mama. Ari gado ngalaka enin nini kuring. Naon deui nu jiga mama teh nya? Oh nya, biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mama teh. Tah, palebah awak jigana ngalaka bapa. Malah lebah lempeng mah cekih pisan. Pada ngagareblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nyati saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah nyati aki kuring. Cenah eta oge. Da kuring mah teu kungsi tepang anjeunna kabujung ngantunkeun. Mugi ditampi iman Islamna diasih ku Gusti anu Maha Suci. Beuki antep netep enteng. Uluh. Saha eta kalangkang anu kaluar tina beungeut kuring? Walah, beuki ngalobaan. Ombuing. Oh, kaharti ayeuna mah. Nya, dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya, aya walungan cinta anu ngembat panjang deh. Panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan. Eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus kakaruhun, ka Nini Aki, ka indung bapa. Terus ngamuara dina diri kuring. Nya, aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Nya, muhun insyaallah kanyaah kadeudeuh aranjeun baris dipiara ku kuring.
walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring moal dikotoran, moal digegeuleuh. Mugi Gusti ngapi ngajaring ka diri abdi. Ayeuna hate kuring keur meujeuna bunga, cinta mekar dina dada bareng jeung jarawat anu melentung dina ieu pipi. Bau gerangaran dakah, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring. Keun sina ngumalir terus ka anak, incu, buyut, bao, terus nepi katurunan pangjauhna. Pancen kuring bajuang sakuat tanaga sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngumalir nepi ka samudra rahmat pangeran. Ieu jarawat biki asak, ieu hate biki nyanyautan. Akang ari ayeuna di mana? Mung sakitu monolog anu ku sim kuring dipidangkeun. Sim kuring pamit undur diri. Hatur nuhun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.